Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng tepang deui sareng simkuring Aldi Ardiansyah di channel Anggracana Kawikara. Nah, di dangat ayeuna, simkuring baris ngabahas ngeunaan materi dongeng pikeun kelas 10 SMA, MA jeung satatana. Nah, hayu we urang tonton videona. Nah, dongeng hidup pasti terus terang naon nu disebat sareng dongeng ya. Dongeng teh nyaeta carita rekaan anu dikarang dina wangun basa lancaran nya tanapi prosa kalawan sumebarna ku cara lisan. Biasana carita dongeng ieu tatalepa ti hiji jalma ka jalma nu sanes. Nah, bahasa lancaran nyaeta disebut oge prosa. Naon ari prosa? Prosa teh nyaeta basa anu henteu kauger atanapi struktur kalimah anu henteu kauger ku aturan sapertos puisi. Punya puisi kan diatur kedah aya pola metrumna, kedah aya guru lagu, guru wilangan, purwakanti jeung sajabana. Nah, pami teks prosa, teks dongeng ieu bebas. Nya janten teu aya guru lagu, teu aya guru wilangan, teu kedah oge purwakanti nya. Ukuranna relatif pondok biasana sami siga carpon. Kumargi target dina maca dongeng ieu biasana rengse di harita oge gitu, dina waktos harita oge. Begituna biasana pangarang dina carita dongeng biasana tara kanyahoan atanapi tara terang saha si pangarangna. Misalkan we dongeng Sasakala Tangkuban Parahu. Urang di dieu teu aya nu terang saha sih anu ngademelna. Intinya nah eta teh disebatna anonim atanapi teu diketahui saha penciptana. Intinya nah ayeuna lebet kana ciri-ciri dongeng. Nah, dongeng teh sapertos karya sastra sanes pasti aya hal anu sami jeung sastra anu sanes, aya oge anu bentena anu janten ciri khas. Nah, ayeuna ciri khas dongeng teh naon wae sih? Anu kahiji nya dongeng teh ngagunakeun wangun karangan prosa. Prosa teh siga teh nya tos didugikeun nyaeta karangan anu teu kauger ku aturan. Ya mirip-mirip siga carpon gitu tah. Salajengna nyaeta turun-temurun. Nah, jadi carita dongeng mah turun-temurun ti indung ka anakna ke anak teh boga anak deui terus gitu nya ka handap. Jadi henteu mangrupikeun naonnya berupa seminar gitu kan, henteu kan ari ilmu pengetahuan mah kan biasa dapat seminar didugikeunna. Ari dongeng mah didugikeunna ti turun-temurun teh ti indung ka anakna ke ti anakna boga anak ka anakna deui gitu. Nah, salajengna tokohna imajiner nya jadi henteu lebet akal tokohna teh nu araraneh desakeun contoh dina carita legenda Tangkuban Parahu, Sasakala Tangkuban Parahu. Didinya ya tokoh si Tumang bapakna Sangkuriang. Tokohna kan ngawujud anjing gitu nya. Nah, eta tokoh-tokoh imajiner janten mah mungkin gitu kan namanya teh manusia janten anjing gitu di dunia nyatanya, di dunia anu logis gitu. Nah, salajengna ciri-ciri anu kaopat ayeuna umumna caritana pondok. Ya, tadi teh kan dongeng teh targetna kedah rengse didugikeun dina waktos harita keneh. Janten teu lami-lami benten sareng novel. Novel mah aya episode-episodena, tapi pami dongeng mah henteu. Nah, anu kalima nyaeta anonim. Naon anonim? Anonim teh nyaeta teu dipika terang saha anu ngarangna atapi saha penciptana. Nah, anu kagenep nyaeta ngandung unsur pamohalan. Nah, ieu nu janten ciri khas dongeng nya dibedakeun sareng karya sastra nu sanes. Dongeng mah aya unsur pamohalan. Naon pamohalan? Pamohalan teh nyaeta unsur anu teu logis, anu teu masuk akal. Nya misalkeun Sangkuriang ya, contoh di Sangkuriang. Sangkuriang di akhir caritana gitu nya kacaritakeun
najong parahu terus parahuna jadi gunung. Tah eta unsur pamohalan dina hiji dongeng. Sami nya dina dongeng anu sanes oge sanes mung dongeng Sunda unggul tapi dongeng panginten sa Indonesia oge eta ciri khasna ngandung unsur pamohalan. Nah, ayeuna papasingan dongeng. Ya, papasingan dongeng ngatanapi jenis-jenis dongeng. Ya, aya 5 jenis dongeng. Anu kahiji nyaeta jenis dongeng fabel. Naon fabel? Fabel teh nyaeta jenis dongeng anu nyaritakeun ngeunaan sasatoan. Jadi si tokoh-tokohna kitu nya nyaritakeun ngeunaan sasatoan. Misalkeun sakadang kuya jeung sakadang monyet. Nya. Nah, eta atanapi misalkeun sakadang peucang jeung sakadang buaya. Nah, eta contoh dongeng anu jenisna fabel atanapi ngeunaan sasatoan. Anu kadua dongeng farabel. Dongeng farabel teh nyaeta dongeng anu eusina ngeunaan nyaritakeun ngeunaan jalma biasa. Nya aya contohna misalkeun dongeng si kabayan. Nah, eta dongeng anu lebet jenis farabel. Anu katilu nyaeta legenda. Legenda atanapi sering disebat pami di Sunda mah sasakala. Nya asal usul ngeunaan hiji hal, hiji tempat, hiji wilayah, hiji kejadian. Nya di Sunda kacaritakeun we aya sasakala Situ Bagendit, aya sasakala Gunung Tangkuban Parahu, jeung sasakala anu benten-benten di tiap daerahna biasana. Nya nu salajengna nyaeta sage. Sage nyaeta carita dongeng anu nyaritakeun ngeunaan babad atanapi sajarah. Ya. Dina carita jenis sage ieu biasana aya unsur-unsur sejarah anu memang dicandak tina dunia nyata. Dina babad teh aya saresna aya 2 jenis oge, aya nu kahiji nu lebet kana dongeng, anu lebet kana carita babad. Nah, pami babad anu lebet kana dongeng biasana eta emang nyandakna tina setting kejadian nyata. Ya, tapi sejarah anu di masa lampau entos terjadi. Nah, biasana dilebetkeun unsur-unsur pamohalan eta pami dongeng babad. Sareng namun dina carita babad mah eta murni real gitu nya, sejarah tanpa aya otak-atik ya unsur pamohalan dan sebagainya henteu. Jadi murni sejarah. Nah, ini tadi ya eta dongeng babad. Nu salajengna nu terakhir nyaeta mite. Ya, dongeng anu caritana ngandung eusi kepercayaan. Ya, misalkan we dongeng Nyi Roro Kidul. Nah, karitunya nah eta dongeng anu lebet karena contoh-contoh mite. Nah, ayeuna dina pami ditinggali tina wangun sastra nya dongeng teh lebet kana wangun prosa. Nya tadi prosa teh nyaeta karangan anu henteu kauger ku aturan. Nya tapi henteu kaiket, nya terikat ku aturan. Nya benten sareng puisi. Nah, dina wangun prosa aya anu disebut carita, aya anu disebut dongeng. Nah, non bedana carita jeung dongeng nya urang langsung ieu we contohkeun misalkan dongeng jeung carpon, eta kan carita jeung dongeng nya urang bandingkeun, komparasikeun. Pami dongeng mah tadi nya aya hiji hal anu penting, nyaeta ngandung unsur pamohalan. Pami carita mah henteu nya sanajan carpon sami-sami duanana fiksi gitu nya, duanana lagi fiksi antara dongeng jeung carpon, tapi pami carpon mah real. Nya kejadian memang logis di dunia nyata. Pami dina dongeng mah anu dikuatkeun teh nu jadi hal anu penguat teh nyaeta unsur pamohalan, tapi unsur anu teu logis. Sedangkan dina carita mah anu dikuatkeun teh tina segi konflikna. Jadi sabaraha kuat sih konflik dina isi carita eta dina isi carpon teh eta kitu nya. Nah, ayeuna unsur-unsur dongeng. Nya tontos we salaku karya sastra dongeng nganggaduhan unsur. Aya 7 unsur. Nya anu kahiji nyaeta tema. Tema nyaeta gurat badag tina eusi carita. Ieu wajib pisan ya dina unggal karya sastra pasti kedang nganggaduhan tema. Ya, nu kadua nyaeta palaku atanapi tokoh. Nya palaku ieu wajib aya gitu ya dina unggal carita. Pamita aya palaku bari nyaritakeun saha. Gitu kan kedaya subjekna. Tah anu katilu nyaeta watek palaku. Di DG palaku henteu ngan saukur berperan sebagai tokoh biasa tapi kedah
kedah aya oge perwatakanana. Misalkan aya nu peranna salaku nu antagonis, anu protagonis atau tritagonis. Itunya kedah aya pembagian watakna. Nah, anu kaopat nyata galur. Nya galur teh nyata alur pambidina sastra Indonesia mah. Nya galur teh aya nu maju, aya nu mundur, aya nu campuran. Anu kalima nyaeta latar. Latar dibagi kana 3, latar waktu, tempat, sareng suasana. Anu genep nyaeta amanat. Amanat teh nyaeta eusi atau napi makna anu bari didugikeun ti eusi carita ka pemaca, nya ka anu maca. Terakhir 7 pamohalan. Nah, pamohalan teh hal-hal anu henteu logis nu aya dina eusi carita, nu aya dina unsur teu logis anu aya dina eusi dongeng. Ayeuna nu kudu diperhatikeun dina ngadongeng. Nah, ieu pami hidup pada ngadongeng ya, kedah diperhatikeun oge naon wae sih nya hal-hal dina ngadongeng teh. Nu kahiji, hidup kedah paham heula kana eusi dongeng nya supados menjiwai, supados hidup henteu bingung. Ganteng nyaritakeun sangkuriang nya tapi si karakternya juga si kabayan gitu. Nah, ulah sampai Pak tibalik itu nya. Nu kadua nyata ngatur sora. Nya ngatur sora. Jadi di mana misalkan si watak palakuna teh antagonis atau napi nuju ngambek nya. Nah, otomatis si sorana kudu tinggi. Pami misalkan nuju sedih nya rendah gitu. Eta ngatur sora dina ngadongeng. Anu katilu nyata gerakan panon. Gerakan panon biasana dina Sunda istilah ngadelek, ngareret nya. Misalkan keur ngambek, keur julid misalkan ngaler gitu tah. Ya. Nya nah nu katilu nyaeta katilu jadi lieur. Anu kaopat nyaeta percaya diri. Nya dina ngadongeng hidup kedah percaya diri. Ulah dugikeun ka demam panggung. Ya, jadi kedah yakin, kedah tiasa ngadugikeun isi dongeng ka panonton. Nu salajengna nyaeta pake kecapan nu gampang dipikaharti. Nya ieu ieu karakteristik wangun prosa. Nya biasa ngagunakeun bahasa anu dipikaharti. Benten sareng wangun puisi. Nya janten rata-rata dina karangan wangun prosa mah ngagunakeun kata-kata anu eusina ngagaduhan makna denotatif. Jadi makna nu sanyana tanpa aya kata-kata kiasan gitu kan. Ya, Pak benten sareng maca puisi, ari maca puisi mah otomatis kan kata-katana ngandung unsur makna anu jenisna teh konotatif ataupun makna anu teu sanyana tanya. Terus ekspresi atau pasemon. Nya ekspresi. Jadi dina ngadongeng ulangan seukur maca teksna hungkul, tapi kedah diekspresikeun oge. Misalkan si sangkuriang keur najong parahu nya ekspresina kumaha sih najong ibat keur najong nya ulangan gitu ya ulah. Ya jadi kedah aya ekspresif gitu tah. Salajengna nyaeta gestur. Gestur tanapi tiasa ge disebut gerakan tubuh. Nya gerakan tubuh. Misalkan Dayang Sumbi ibuna sangkuriang nya nalika pas ngambek ka sangkuriang pas sangkuriang ngabunuh tumang. Nah, eta ge kedah aya gestur. Gesturna misalkan kumaha ke nunjuk-nunjuk atau kumaha gitu nya. Eta anu penting mah aya mewakili ekspresi tina emosina gitu tah. Salajengna nyaeta improvisasi. Nah, ieu improvisasi mah salasna kumaha hidup. Improvisasi itu jadi hidup nambihan sababaraha hal dina eusi carita tapi teu dugi ka keluar jalur. Teu keluar jalur caritana tetep aya di istilahna teh on the track gitu ya, istilah bahasa Inggris nama on the track gitu tah. Nah, panginten ngan sakitu materi ngeunaan dongeng nya pami misalkan hidup aya nu bade ditaroskeun mangga tiasa taroskeun we di kolom komentar. Nya ulah hilap like, subscribe jeung share channel ieu supados nu sanesna ge tiasa terang gitu nya ngeunaan materi dongeng. Da hapunten bilih aya kalepatan boh nu dihaja tapi tidak dihaja mangga kanggo kritik sareng sarana tiasa diseratkeun oge di kolom komentar
Abi nyuhunkeun pisan ketik sareng-sareng bilih aya nu bade masihan kamandang masukan ditampi pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.